A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlih Awas, ikhfa yang pertama ab'ad, nun mati menghadapi kaf. Wa in yang kedua ikhfa aqrab, nun mati menghadapi ta. Kun coba yang jeli, pendengarannya yang jeli. Ya, bedakan. Wa in kun, jadi jangan asal dengung ikhfa itu. Antara ab'ad, aqrab, ausat, tiga macam ikhfa itu harus beda suaranya. Ya. Tidak asal dengung. Wa in kum, nggak begitu. Terus panjangkan satu alif atau dua harkat. Begitupun dalam gunna, mim pakai tasdid atau nun pakai tasdid. Itu tahan satu alif dua harkat. Makanya ketika dibacakan itu dengarkan, perhatikan, ikuti persis dengan yang dicontohkan, jangan berbeda. Sambil lihat ayatnya. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih idgham al-gunnah. Tanwin menghadapi mim itu harus dimasukkan, dengungkan, tahan satu alif dua harkat. Qalqalah, ab harus ada. Dalam bahasa Sunda itu ada istilah eleh bisa ku biasa. Nah, artinya eleh bisa ku biasa, jangan sampai kesalahan-kesalahan itu menjadi biasa. Akhirnya susah untuk berubah. Padahal kalau betul itu bisa. Tapi karena menganggap sepele, seperti huruf qalqalah, harusnya ada pantulan. Ab. Nah. Karena biasa cuek, nggak ada pantulan, akhirnya nanti terus saja begitu. Dan itu kesalahan yang susah untuk dibenarkan. Matak dina bahasa Sunda mah ya istilah dosa teu karasa atau doraka moyan. Terus komo lamun geus disebut AA atau akang atau ustad kiai ajengan beh dituna jadi imam, eta teh teu sadar nu dibaca teh salah eta.
Reksa nu ngabenerkeun lamun geus jadi kitu. Jeung daek geus jadi kitu dibenerkeun. Kacantang tuh, Pak. Salah. Nah, dina surat Al-A'la dina Sabbihis wa yatajannabuhal asqa sin gede ya, asqa gitu. Kuduna asqa sin gede, asqa sin leutik. Malah lebih parah deui kuta atqa. Oh jauh bedana eta. Maknana. Lamun asqa jelema pangcilakana, lamun asqa sin leutik jelema anu nyebor, atqa jelema pangtakwana dina Al-A'la walaili yaghsha anu kuduna wa yatajannabuhal atqa jelema pangtakwana asqa deui wae kitu wae terus tidak gara-gara eta kesalahan diantepkeun. Geus jadi imam, saha nu rek ngabenerkeun. Makmum teu ngaji kabeh. Mun aya nu ngabenerkeun, moal cantang tu narima. Gitu. Kunut wae. Masahibi anggal wasahibid dunya, masahib tidak sahib balad anu kuduna masaib tina musibah dunya jamaana masaib masaibid dunya waddin musibah dunya jeung agama jadi masahib jadi baladna dunya jeung agama itu kan jauh musibah jeung balad teh ieu tetenget ieu tetenget ting keur ngajina nunutan ting teu anggeus ngajina ting kumaha eta gitu. Lamun dibenerkeun nyangkana sirik nyangkana iri dengki itu kan sirik salah dibenerkeun cantang teu narima malahan pikiran anu lain-lain lamun jelema anu alus hatena dibenerkeun teh atoh bener teh jelema anu alus hatena lamun kanyahoan kasalahanna dibenerkeun atoh nganuhunkeun gitu. Tapi ai goreng hatena mah da. Sabalikna. Mikirna teh hayang ngajatuhkeun teh mah, hayang ngagugat teh mah, jeung rupa-rupa. Hese. Entak cek Imam Syafi'i. Debat jeung jelema pintar 1000 urang salah kurang kene saya mas itu kurang kene tapi jeung jelema bodoh mah hiji ge saya kawalahan gitu saya jelema bodoh diajak bener geus bodoh ka totoloyo gitu ya geus asa halus asa bener setengah jenan ka batur geus setengah hargaan ka saluhureun eta geus hese tak ada urang ulah kitu. Tak sing tengat. Mata sok pasangkeun tingali ayatna. Tingali ayatna sok pelong ningalina ge Quran mah ganjaran. Lain ka mana meuni. Ceuli tong ka mana meuni hate. Ati. Pasang hate ge. Wa in kuntum fi raibim
ma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim min mithlih fa'tu bi suratim min mithlihi wad'u syuhada'akum min dunillah wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ Awas, nun mati menghadapi lam itu idgham bila gunnah. Jangan ditahan, fa'il itu salah. Masukkan nunnya ke lam tapi langsung. Fa'il lam taf'alu. Jangan ditahan, fa'il lam salah. Salah. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ walan tahan itu ikhfa aqrab disepahili jeung izhar lamun saliwat walan taf'alu bisi disangka izhar tahan panjangkeun sok ulangi fattaqun narallati waquduhan nas wal hijarah waquduha ha besar ya. Fattaqun narallati waquduhan nas wal hijarah
uiddat lil kafirin. Uiddat lil kafirin. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan nanalu bi sirril Qur'an. Wal amala bi warzuqna minhu ilman muniran wa nasiman katsiran amma ba'd. Faqala al mufassir rahimahullahu taala nafa'ana Allah bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada ilaina min barakatihi. Wa in kuntum jeung lamun kabuktian maraneh kabeh eta piraibin dina kamangmangan syakin karaguan mimma tina perkara nazzalna anu geus nurunkeun kami nu agung ala abdina ka hamba kami Muhammadin tegasna Nabi Muhammad minal Qur'ani nyaeta tina Qur'an annahu yen saestuna Qur'an eta min indillahi ti sisi Allah. Paktu maka pek ngadatangkeun maraneh kabeh bisuratin kana hiji surat mim mislihi tina sapertina Quran ayat tegasna al-munazzali anu diturunkeun. Wa min jeung ari min dina mim mithlihi eta lil bayani pikeun ngajelaskeun. Ayat tegasna hiya ari itu surat eta misluhu seperti Quran fil balagoti dina balagohna dina badekna bayanna mantekna jeung ma'anikna balagoh wa husni nazmi jeung alus susunan bahasana wal ikhbari jeung mere kateranganana anil ghaibi tina perkara anu gaib. Tina perkara anu gaib. Wasuratu jeung ari ngaran surat eta qit'atun potongan laha anu tetep pikeun eta qit'ah awalun mimiti wa akhirun jeung tungtung mimiti jeung tungtung aqalluha ari pangsaeutikna surat eta salasu ayatin 3 ayat.
Eta salasu ayatin 3 ayat. Wad'u jeung pek ngageroan maraneh kabeh atawa ngajak maraneh kabeh syuhada akum kasapirang-pirang saksi maraneh kabeh alihatakum tegesna pangeran maraneh kabeh allati anu ta'budunaha nyembah maraneh kabeh ka eta alihah min dunillahi tisalian Allah. Aya tegasna qairihi salian Allah litu'inakum pikeun supaya nulungan itu alihah ka maraneh kabeh. In kuntum lamun kabuktian maraneh kabeh eta shodiqina anu bener kabeh fi anna Muhammadan dina saestuna Nabi Muhammad eta qalahu tos macakeunana kana Quran min indi nafsihi ti arah-arah dirina fa'alu maka pek ngalakukeun maraneh kabeh dalika kana itu nu geus disebutkeun. Karena itu nu geus disebutkeun Fa'tu bisuratim min mithlihi jeung wad'u syuhadaakum min dunillah. Eta. Dalika mengkono-mengkono kang den mazkur saking fa'tu bisuratim mithlihi wad'u syuhadaakum min dunillah. Fa innakum maka saestuna maraneh kabeh eta arabiyyuna bangsa Arab kabeh fusohau anu pasehat kabeh anu pasehat kabeh misluhu seperti Quran anu diturunkeun atawa Nabi Muhammad. Walamma ajazu jeung samang-samang saapes itu jalma-jalma kafir. Walamma ajazu jeung salamang-samang saapes itu jalma-jalma kafir andalika tina nu geus disebutkeun andalika tina nu geus disebutkeun fa'tu bi syuratim min mithlihi wad'u syuhadaakum min dunillah ta eta. Qala maka ngadawuh saha ta'ala Allah Ta'ala. Fa illam taf'alu maka lamun teu bisa ngalakukeun maraneh kabeh
makana perkara zukira nu geus disebutkeun li ajazikum karena apesna maraneh kabeh li ajazikum karena apesna maraneh kabeh walan taf'alu jeung moal pernah bisa ngalakukeun maraneh kabeh dari kakana itu nu geus disebutkeun Fa'tu bi syuratin min mithli wad'u syuhada'akum min dunillah kadinya tadzalika. Abadan salawasna li zuhuri i'jazihi karena nyata mukjizatna Quran. Karena nyata mukjizatna Quran. Eta i'tiradun. Jumlah mu'taridah. Jumlah mu'taridah artinya panyelang gitu ya. Panyelang. Fattaku maka kudu sieun maraneh kabeh. Bil imani kalawan iman. Bil imani kalawan iman billahi ka Allah. Wa annahu jeung kana saestuna Quran eta laisa lain min kalamil basyari tina omongan manusia. Min kalamil basyari tina omongan manusia. Annaro kana seuneu neraka. Annaro kana seuneu neraka allati anu waquduha ari suluhna seuneu neraka eta annasu manusa al kuffaru anu kalapir wal hijaratu jeung batu ka asnamihim seperti berhala sembahan jalma-jalma kafir. Ka asnamihim seperti berhala sembahan jalma-jalma kafir. Minha dijieun tina batu. Yakni ngamaksud itu dauhan annaha kana saestuna seuneu neraka eta mufritatul hararati kacida pisan panasna
tutqadu disuluhan tutqadu disuluhan bima kalawan perkara dzukira nu geus disebutkeun. Bima kalawan perkara dzukira geus disebutkeun la lah henteu kana rid dunya seperti seuneu dunya. Henteu seperti seuneu dunya tutqadu disuluhan bil hatobi kusuluh. Bil hatobi kusuluh. Wanawi jeung saumpamana suluh. Uiddat halna geus disiapkeun itu seuneu neraka huyiat dicawiskeun lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir yu'adzabuna anu bakal disiksa itu kafirin biha kuseuneu neraka. Jumlatun musta'nafatun kecap uiddat lil kafirin jumlah nu dijadikeun mimiti. Jumlah nu dijadikeun mimiti aw halun lazimatun atawa hal anu mesti. Aw halun lazimatun atawa hal anu mesti. Ya, baik, perhatikan. Dalam dua ayat ini Allah Subhanahu wa taala dengan tegas menantang kepada siapa saja orang-orang kafir, orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad, tidak mau beriman kepada Quran. Bahkan mengatakan bahwa Muhammad SAW itu bukan Nabi, bahwa Quran itu adalah buatan Nabi Muhammad SAW. Nah, maka Allah menantang mereka, fa'tu bisuratim min mithlih. Dan apabila kalian itu benar ragu, kalian itu ya, tidak meyakini Al-Quran dari Allah, ya, coba kalian datangkan satu surat, kalian buat satu surat sepertinya, ya, coba buktikan. Kalian tidak mampu, wad'u syuhada'akum min dunillah, ayo panggil, ajak Tuhan-Tuhan yang kalian sembah selain Allah. In kuntum shadiqin, apa boleh kalian benar. Nah, siapapun yang meyakini ada Tuhan selain Allah, coba buktikan. Siapapun yang ragu dengan Quran, coba buat bahasa yang seperti Quran, balagohnya, badeknya, bayannya, manteknya, ma'aninya. Coba, ya, meliputi 4 hal itu balagoh itu. Badeknya, keindahan, gaya bahasanya, prosa bahasanya, ya, bayannya, penjelasannya, manteknya, ya, cara pembacaannya, pengucapannya, pelafalannya, ma'aninya, ya, makna-maknanya yang dalam. Coba datangkan. Ayo, kalau ragu dengan Quran, kalau menganggap Quran itu bacaan biasa, coba kamu buat satu surat aja. Surat itu qit'atun laha awalun wa akhirun. Ya, namanya surat itu adalah potongan yang memiliki awal dan akhir. Wa aqalluha salasu ayat, paling sedikit 3 ayat. Nah, itu surat. Jadi surat itu kumpulan dari beberapa ayat, paling sedikit 3 ayat.
Ada awalnya, ada akhirnya. Itu surat. Nah, coba datangkan. Dengan segala kebalagohannya, dengan bagus susunan kata-katanya, dengan kandungan keterangannya tentang hal-hal yang gaib. Coba. Ayo datangkan. Siapa yang ragu dengan Quran? Ya, ajak Tuhan-Tuhan yang kalian sembah selain Allah. Nah, kalau kalian itu benar dengan segala tuduhan kalian. Nah, kemudian fa'ilam taf'alu, Allah tegaskan, maka apabila kalian tidak bisa melakukannya, ya, kalian tidak bisa membuat satu surat saja seperti Quran, kalian tidak bisa memanggil Tuhan-Tuhan sembahan selain Allah, walan taf'alu, dan kalian memang tidak akan pernah bisa melakukannya. Langsung ku Allah dijelaskan di dia. Ini jumlah mu'taridah. Jadi dalam bahasa Arab itu ada jumlah mu'taridah, ada jumlah musta'nafah. Ya, selain kita mengenal yang namanya jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah, jumlah dzarfiyah. Jumlah-jumlah kalimat bahasa Arab itu macam-macam. Nah, kalau kita senang belajar ilmu Arabiyah, ilmu bahasa Arab, itu akan ketemu. Dan itu asik gitu. Itu asik kalau kita benar pengen belajarnya, ngajinya. Pengen menguasai nahwunya, pengen menguasai sorofnya, pengen bisa baca kitab kuningnya, kitab gundulnya, itu tidak mencela-mencela, tidak semaunya gitu. Tapi serius benar ngaji. Nah, itu akan ketemu. Nah, tadi Allah jelaskan dengan jumlah seolah-olah itu adalah membelokkan dulu atau memalingkan dulu substansi dari, ya, atau inti dari firman-Nya itu. Setelah Allah tantang mereka, Allah katakan, dan tidak akan pernah kalian itu bisa melakukannya. Muncul bahasa Sunda mah sok buktikan. Nah, geus kitu tuluy diponis keureut ceuli aing mun maneh bisa ngabuktikeun nah gitu kan. Itu. Sok aya bahasa gitu. Ayo coba buktikan. Dan kalian tidak akan pernah bisa untuk membuktikannya. Nah, oleh sebab itu kemudian Allah berfirman, fattaqun nar. Ya, intinya kalian harus sadar. Kembali ke jalan yang benar bahwa Tuhan itu satu, hanya tiada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad SAW itu benar Nabi dan Rasul Allah. Quran itu benar adalah firman Allah. Bukan min kalamil bashar. Quran itu bukan daripada perkataannya manusia. Coba, bagaimana masih ragu dengan kebenaran Allah dan kebenaran Rasul-Nya? Ya. Ini contoh. Dalam satu hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya. Kalau tidak salah itu riwayat Imam Muslim. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa jarak, ya, apa itu? Seperti jarak Mekah dengan Hajar dan jarak Mekah dengan Bushra. Ya. Saya sedikit lupa tuh awalnya itu. Ya, pokoknya Nabi menyampaikan waktu itu jarak dua tempat, ya, antara Mekah dengan dua tempat itu di negeri yang berbeda,
Ya. Yang satu namanya Busro yang ada di Suriah. Yang satu namanya Hajar yang ada di selain Suriah lah, ya. Nah, ternyata sekarang dibuktikan ya dengan apa? Dengan sains dan teknologi diukur ya. Jarak antara Mekah dengan Busro di Suriah dan Mekah dengan Hajar ya di tempat lain itu sama itu ternyata. Itu 1.200 kilometer. Coba kita pikir. 1.400 tahun lebih yang lalu Nabi mengatakannya seperti itu. Apakah Nabi punya global? Apakah Nabi punya peta? Ini paham nggak? Apakah Nabi punya alat untuk mengukur jarak waktu itu? Apakah sudah ada alat mengukur jarak di zaman Nabi? Coba bayangkan. Tapi ya Nabi mengatakannya pas, benar. Ya. Dua jarak ya dari Mekah ke dua kota yang berbeda itu, di dua negara yang berbeda itu kok bisa sama gitu. Padahal tidak menggunakan alat yang mendukung waktu itu, tidak ada. Coba bayangkan. Ini salah satu bukti. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa yang dikatakan Nabi itu bukan dari dirinya, bukan dari nafsu atau keinginannya sendiri, bukan, tapi benar-benar dari wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ya. Paham? Nah, apalagi ini Quran. Maka Allah tegaskan, bagi siapa yang meragukan Quran, bagi siapa yang meragukan Nabi Muhammad SAW, apalagi meragukan kepada zatnya, fattaqun nar. Maka takutlah kalian dengan api neraka allati waquduhan nas wal hijarah, yang bahan bakarnya api neraka itu adalah manusia-manusia kafir dan batu-batu patung berhala sembahan mereka. Ya. Tidak seperti api dunia yang bahan bakarnya kayu dan sebangsanya. Paham? Api neraka tersebut uiddat lil kafirin, telah disiapkan Allah untuk orang-orang yang kafir kepada Allah, orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah, ya. Apalagi menentang kepada Allah, pada Nabi, kepada Quran. Itu sudah yu'adzabuna biha, mereka semua akan diazab, akan disiksa dengan api neraka tersebut. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ya Allah ajirna, selamatkan kami dari api neraka minan nar. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma rahamna